Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan bahasan kita membahas dalil-dalil yang dicantumkan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitabnya, yaitu Riyadhus Shalihin. Kayak kumaha itu? Ya, bapak-bapak karunya khawatir. Ya. Ini bising tak ya Bu, peryogi tah nyarane aya Bu di dieu. Kak Bu di dieu Bu, tah di dieu ngalah nyarane. Ngarasakan tenan. Tah ya bapak-bapak hese. Ya, tos jadi bahasan kita seperti yang sudah rutin kita bahas, yaitu membahas dalil-dalil yang dicantumkan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitabnya Riyadhus Shalihin. Ini disebut dalil teh petunjuk yang mengarahkan kepada sesuatu, ya Bu, disebut nate dalil atau dilalah. Makanya dalil itu tidak mesti dohir, bukan tidak mesti dohir, tidak mesti dalil itu gitu ya punya sesuatu yang harus disebutkan secara tersurat. Tapi bisa juga yang tersirat. Jadi dina tulisan nama teu aya, tapi dina balik tulisan eta teh nunjukkeun kana arah eta gitu. Tah nu kitu teh disebutna dalil. Kieu contona nyebunya. Lamun ibu ka kamar gitu tah. Terus aya ti kotok di kamar teh. Tah eta teh ti kotok teh kotok sanes, kotok teh hayam. Ai teh kotok teh hayam, ari kotok teh hayam matina teh. Nah begitu ibu masuk ke dalam kamar, aya teh kotok di dalam kamar, teh teh hayam sanes Bu. Naon atuh? Moh teh tadi ngomongkeun tai. Ibu masuk ke dalam kamar, aya tai kotok, aya tai hayam. Ta eta teh hayam sanes, tapi dalil ayana hayam. Makanya ya. Jadi ketika ibu masuk ke dalam kamar, di dalam kamar aya tai hayam, ta eta teh lain hayam kade, tapi ciri. Nah, dalil atau petunjuk yang mengarahkan bahwa ada ayam yang masuk ke dalam kamar. Pasti itu cantan tuh. Apa bisa wae napal kana senal ibu? Ti kotok teh napal kana acuk ibu, begitu ka kamar pluk murag di kamar teh nya. Naon teh? Lain tai ibu pan. Tai hayam teh. Berarti matana disebut lagi dalil, petunjuk. Jadi petunjuk itu mengarahkan, bukan memastikan. Mengarahkan kepada sesuatu, bukan memastikan kepada sesuatu. Gitu. Makanya nanti ketika ditanya mana dalilnya, maksudnya mah apa dasar yang mengarah kepada itu? Naon cek ibu daging babi haram.
apa dalilnya? Nah, gitu. Apa petunjuknya yang mengarah ke sana? Itu. Teh dalil atau dilarang. Makanya, nah di sini bab selanjutnya, babun fid dilalati alal khairi. Bab tentang memberikan petunjuk kepada kebaikan. Nah, bahasan yang lalu nyabunya, bahasa lalu mah tentang naonnya? Nu bab nu kamari, nu hilap di tening, hayo poho nyabunya. Ente nu kamari. Bahasan yang bab ke-19 mah naon? Barang orang yang memulai kebaikan atau keburuk. Jadi bab kamari mah di diri orang, keur urang, nya keur pribadi orang. Artinya bab yang kemarin mah jadi penekanannya adalah kitanya, bahwa kita kalau ingin mendapatkan kebaikan yang mengalir harus memulai kebaikan oleh diri kita. Sabab lamun ibu ngabiasakeun nu goreng melakukan sesuatu yang jelek lalu dicontoh orang, maka itu pun akan mengalir keburukan-keburukan kepada kita. Jadi kamari mah orang membicarakan kita, bahwa kita kalau ingin mendapatkan kebaikan yang mengalir maka lakukanlah perbuatan yang baik. Ngarah engke lamun dicontoh ku batur teh, selama itu menjadi perbuatan orang tersebut, maka kita akan mendapatkan bagian dari kebaikan-kebaikan itu. Jadi ibu mah teu ngalaksanakeun ngan ku cara ibu ngalaksanakeun eta batur nurutan. Tapi ngajak teu kamari. Nu kamari bab yang kemarin mengajak tidak pada orang lain? Tidak. Bab nu kamari mah tenerangkeun ibu ngajak pada kebaikan, ngan ibu berbuat baik kemudian dicontoh orang gitu. Nu kamari mah, atau ibu melakukan keburukan kemudian dicontoh orang. Nah, yang kemarin mah. Nah, ternyata walaupun ibu tidak ngajak, ibu tidak kemudian berkampanye kepada orang untuk melakukan yang ibu lakukan, ternyata akibat dari perbuatan itu tetap ada. Jadi sanajan ibu teu ngajak-ngajak batur pada kebaikan, tapi batur teh nuturkeun kebaikan ibu, tah tetap bahwa pahala yang akan diterima oleh kita bukan hanya apa yang kita lakukan, tapi yang dilakukan atau yang dicontohkan oleh orang lain juga, tanpa mengurangi pahala orang yang mencontoh kepada kita. Jadi teka sedot ka urang henteu, anger we pahala nama didapatkan oleh orang yang melakukan kebaikan itu. Cuman kita mendapatkan bonus dari kebaikan itu karena kita yang menjadi batu peletak pertama melakukan kebaikan. Nepikeun ka dicontoh ku budak teh, oh kitu caranya kasalaki teh. Oh gitu cara menghargai suami, menghargai ayah, menghargai tetangga, dicontoh ku budak teh. Ibu teh teu ngajak teh kieu, awasnya maneh kudu kieu, henteu. Tapi yang ibu lakukan teh diturutan kebaikannya. Maka ketika diikuti oleh orang lain, maka ibu akan mendapatkan pahala dari kebaikan-kebaikan yang dicontoh orang lain tanpa mengurangi pahala orang yang melakukan perbuatan itu. Jadi tengajak budak, tengajak tetangga, tapi tetangga nuturkeun ibu, teh ibu menang pahala oge dari amal-amal tetangga yang mengikuti kebaikan kita. Unggal ieu teh, unggal buka teh nyiapkeun kolak ibu teh, henteu teu ngajak batur bu, yuk urang udah henteu. Ada malu ibu teh, tah kanggo nu buka, tah kanggo nu sahur. Batur teh mikir, benernya alus oge ya. Piragi kolak anu piraku urang teu bisa, turutan ku batur teh. Tah tanpa disadari oleh yang melakukan pertama kali, kebaikan-kebaikan kita akan terus mengalir walaupun kita tidak mengajak. Matak ibunya mending bager mending jahat bu. Nah, mending bager.
Itu aja mending bager, walaupun kembali lagi mending bager sebenarnya. Da cek nu jahat ya mending bager bu, sok terus ke penjahat kira. Mending bager mending jahat, nah mending bager. Nah itunya mending bager teh buat jahat wae. Nah itu nanti banyak faktornya. Faktor yang paling mendasar itu adalah dia tidak jujur dengan hati nuraninya. Da penjahat ya mikirna mah hayang bager teh. Ngan kusabab kapangaruhan ku ego, geuleuh, teresep, atau selalu berlebihan dalam menyikapi sesuatu, akhirnya begitu. Atuda kena teh, atuda pirage gitu we. Nah, kenapa? Karena kalau kita pun berbuat yang buruk, nyebutnya ditinggali si ibu teh, naon? Hayo we ngumpulkeun kolak gratis. Terus kitu jual. Katempo ku batur, heueuhnya lumayan jeung kitu. Teu kudu ngamodal. Teu kudu ngamodal cenah duit meunang, tulutan ku batur. Tah, bu teh. Ya punya. Nah, kita teu meunang kikituan. Kayaknya teu beuki kituan, Bu. Ngumpulkeun kolak gratis terus jual kayaknya teu. Saha nu nyarek. Gitu. Ngan meureun batur teh nyabunya, batur teh nyiapkeun kolak teh pan lain keur dijual deui teh. Sabab jelema lamun boga pikiran ngumpulkeun nu gratis dijual deui teh sok mak nyokotna teh. Leuwih ti hiji. Nah, da lain pangabutuh atuh eta mah usaha. Karena kalau orang butuh mah dia akan mengambil sesuai dengan kebutuhannya. Tapi lamun geus jadikeun usaha pasti nyokote leuwih ti hiji. Makanya di dalam Islam kalau kita minta, nyebutnya meminta sesuatu, minta boleh tidak? Boleh, itu mah hak. Kenapa? Karena sewaktu-waktu kita butuh dan kita tidak memiliki apa yang kita butuhkan. Maka salah satu jalannya apa? Meminta. Cik ulah abi teu gaduh beas, kanggo sahur, kenging teu? Kenging. Cik ulah abi nyungkeun rencangna teu gaduh rencana. Boleh tidak? Silakan. Itu terkena izin, Bu. Walaupun memang memalukan data gitu. Ini memalukan. Makanya kan nanti cenah orang yang minta teh aya dua macam, aya al-qani, aya mu'tar. Kalau qani dia itu qanaah, dia menahan diri untuk tidak minta-minta. Nah, nya daerah atau minta-minta teh. Tapi aya nu mu'tar, dia meminta. Dan dua-duanya boleh. Gitu. Kan ke rugina teh nu qani mah meureun nu ngarti moal anu ngirim teh. Nah si ibu cek, lah teu menta berarti teu butuh. Sidik teh kekerot gitu. Ngan erek menta era cicing geus sugana anu ngarti. Oh nu ngarti pek teh. Tuntuna mah menta we nyabunya. Udah bohongan teh menta atuh cenah eta masalah sorangan tong kitu. Jadi sakali maksa mah urang ge kudu surti mana nu eraan gitu kan, mana anu nyerakeun gitu. Ya tapi lamun teu menta wah nu ngarti ke kan nu ripuh sorangan sabatunya. Boleh-boleh saja selama memang dibutuhkan. Nah dina Islam anu teu meunang teh menta-menta. Dua kali, lain dua kali Bu. Menta-menta itu malah lain dua kali. Tapi profesi maksudnya. Profesi, jadi menta nate lain butuh ya mah profesi we gawe. Naon cirina gawe? Cirina sakitu geus aya ge ya geus cukup ya kacumponan pangabutuh. Menta keneh wae. Tah siga nu di lampu merah ka ditu eta teh menta. Menta atuh eta mah profesi Bu. Da eta mah aya jam operasional eta mah. Ngawitan tabuh 7, rengse tabuh 5 gitu. Eta mah disip atuh. Nepikeun ka aya naon? Aya naon namanya teh? Tempat gaweana teh. Naon istilah SSBS kayak Bu. Jadi maksudnya ya aya tempat-tempat dinasna gitu di dia tah aya lapakna teh gitu. Mata nepikeun ka pernah pan Ridwan Kamil harita Bu keur jadi wali kota keneh
kumpulkeun tah barang main teh da beun watir nya bunya dina panona dina pikiran di luar kami teh watir we lah berarti kan jelema nu sangsara gitu teh kumpulkeun kabeh geus dikumpulkeun ditawaran geus cenah lah areureun eta mah tong punta penta cenah watir kumaha tuh digawe we seberapa gajina 2 juta da dilelewe atuh 2 juta cenah loream nah loream ternyata penghasilan tina menta-menta leuwih ti 2 juta eta teh barejeng freelance Bu nya bebas waktuna kan nya kan waktuna bebas kalau kerja di kantoran di pabrik kan dibatas waktuna jam 8 sampai jam sakieu apa na dinu kitu mah bebas waktuna jam sabaraha nya weh hitung we ku ibu kieu ayeuna lampu merah lamun sahiji lampu merah sabaraha menit biasana 3 menit we lampu merah teh 3 menit Bu unggal menit teh menang 2000 perak we 3 menit ya ngan 2000 perak we 3 menit kali we sajam 60 menit sok sabaraha tah 60 kali 20 geus 120.000 sajam eta teh sajam barejeng freelance seragam bebas bahkan seragamna teh beuki goreng beuki alus teh pan orang malah muka kantor jabonya kudu diseuseup kudu sareungit bisa tibalik teh mah beuki bau beuki kotor teh beuki alus kantos tah di Buah Batu mau di Logam Bu daerah Buah Batu aya pan di stopan Samsat eta bukan lami deui sakepan lagi aya aki-aki kolot Bu eta mah orang Singajaya jauh kontrakna ge di Kordon di pasar jadi part di Kordon di pasar teh naon tarukang barang main teh ngalontrak di dinya orang Singajaya di dinya pek teh maot Bu tanya mulanya ada kabayangna teh barang main mah miskin aduh khawatir ya kudu neangan ambulan gratis da amanahna teh hayang dikuburkeun di lembur kabayang atuh Singajaya nya Bu apa Singajaya teh Bu di Singajaya mah di Garut lagi 4 jam deui 3 Garut keneh teh jadi ti dieu ka Garut 2 jam tah 3 Garut ka Singajaya 4 jam jadi jauh keneh ka Singajaya daripada ka Bandung Singajaya teh Garut-Garut keneh tapi nya teh kali itu toh akhirnya di tangan we aya menang ambulan gratis Bu ambulan ti percikan iman tah supirna teh jamaah abdi sok ngaos tentara nya teh tapi mengabdi oge ka masyarakat dan tausna eta jadi supir ambulan matak apal teh dongeng tidinya gitu ngadongeng cenah pami teh jajabkeun we Ustaz da watir cenanya barang main nah eta mah rek deukeut ka imahna Bu anu eta nu nyambut ngajajar atuh ngabaris nepi ka camat-camat nyambut begitu tepi ka imahna 3 tingkat imahna 3 tingkat anu nyambut satingkat camat berarti eta jelema teh tah gitu matak da eta mah lain butuh eta mah usaha barang main di dinya tah kata Nabi orang yang pada hari kiamat wajahnya datang dengan tanpa daging teh orang yang seperti itu orang nu hirupna menta-menta lain menta mah hak tapi kalau minta-minta mah eta mah geus dolim kenapa karena dia sudah melakukan sesuatu yang lebih dari kebutuhan dia mata kumaha hukumna mun mere dahreun kana kitu Bu bingungnya punya maka jangan bingung atuh udah nggak pakai panggih wawu si eta berarti ciri mah usaha dalam lain usaha mah ngan sakali-kali yang nanti mentana teh mah pan geus rutin di dinya tah kumaha lamun sieun nya punya sieun naon Bu sieun digegel kumaha nah nya makanya nya Bu matak pemerintah Kota Bandung haritanya bikin aturan, bikin perda siapa yang memberi uang atau apapun kepada pengemis itu didenda itu 25 juta tapi terjalan teh da nya geuningan kitu we nyabunya teu dibere sieunnya ai dibere kanyahoan da begitu hujan mah ngabretak lompat teh Bu itu di pajagalan
Waktu saya sekolah di Pajagalan itu, Bu, aya barang nanti make ieu makenan, make tongkat, lempang teh kitu tapi itu gebret hujan, berat tak lompat. Aduh situ ieu loba penipuan ya, Bu. Ya kadang kan nanti imbasnya, Bu, imbasnya kasihan kepada orang yang betul-betul butuh. Kan orang teh kaburu keheul ya, kaburu kecewa, aing mah ditipu wae keheul we. Begitu aya nu bener-bener butuh orang tah temere, kan itu masalahnya gitu, Bu. Nah, makanya di sini ya, Bu ya. Bukan perbedaan dengan bab yang kemarin, ari kamari mah dia pribadi melakukan sendiri kebaikan atau melakukan keburukan, teu ngajak-ngajak nu kamari mah. Tapi ternyata walaupun tidak ngajak-ngajak, kalau kita jadi inspirasi orang lain berbuat kebaikan, tetap akan mendapatkan pahala dari orang-orang yang mengikuti kebaikan kita tanpa dikurangi kebaikan-kebaikan orang yang mengikuti kebaikan kita. Anger we yang melakukan kebaikan, yang mencontoh menang pahala. Orang nu jadi trendsetter, nyebutnya trendsetter, orang nu jadi naon picontoeun batur nu alus, maka itu juga akan mendapat kebaikan. Tapi kalau sebaliknya menjadi pusat perhatian keburukan, maka tentu akan mengalir juga keburukan. Sampai kan cek Nabi naon cenah? Setiap ada tetes darah yang mengalir disebabkan pembunuhan karena dolim, maka maka akan mengalir terus keburukan dan dosa kepada orang yang pertama kali mencontohkan pembunuhan. Saha? Si Qabil teh, budak Nabi Adam teh, Bu, nu maehan adina nyebutnya. Tah eta teh nu pangheulana maehan. Eta ngajak-ngajak teu ka batur, "Yeuh, budak maehan." Henteu kan? Teu ngajak maehan mah keheul we ka adina paehan we. Tapi sejak saat itulah setiap orang yang melakukan pembunuhan seperti yang dilakukan si Qabil, yaitu kedoliman, si Qabil kabagian dosana. Kabayang nyebutnya nepi ka zaman ayeuna makanya beuki teh kan beuki loba pembunuhan teh. Maka si Qabil mendapatkan apa? Mendapatkan keburukan-keburukan itu. Matak naudzubillahi min daliknya. Nah, sekarang mah bukan melakukan kebaikan sendiri, tapi juga mengajak orang untuk melakukan kebaikan. Kira-kira pahalana badag mana, Bu? Teu ngajak, urang teh ngelakukan kebaikan, ya kan saya nu kitunya, habis mah mau ngajak. Ieu we mere contoh. Tapi aya nu ngajak sakalian, badag mana kira-kira, Bu? Nyontoan jeung bari ngajak? Tentu saja lebih besar pahala nyontoan bari ngajak. Kumaha lamun teu ngajak tapi nyontoan? Bagus eta ge. Ayeuna mah ngajak tapi teu nyontoan. Ah goreng atuh nu kitu mah, Bu. Ngajak batur karena kahadean tapi teu nyontoan manehna. Beda deui ieu mah. Nu tadi mah ngajak bari nyontoan, ini mah lebih bagus. Teu ngajak ngan nyontoan kahadean, bagus. Ieu mah ngajak tapi tara nyontoan. Oh goreng atuh eta. Keur mah tara nyontoan teu ngajak deui. Lebih goreng tama, Bu. Nah itu. Nah, di antara dalil yang dicantumkan oleh Imam An-Nawawi adalah surat Al-Hajj ayat ke-67 atau Al-Qasas ayat 87. Sama. Wad'u ila rabbika, dan berdakwahlah. Nah, naon dakwah teh, Bu? Dakwah teh mengajak atau menyeru. Dakwah teh asal hartina mah. Jadi asal hartina dakwah teh menyeru, ngagerau. Hei, tah teh naon teh? Bu. Tah teh dakwah. Pak. Kitu teh. Mata lamun urang ngadoa, tah kita sami jeung doa dakwah teh. Mata artinya doa teh naon? Doa. Nah jadi meminta, menyeru doa teh. Ya Allah, tah urang teh keur menyeru teh menyeru saha? Tah kitu. Kita cekal terek naon? Nya bade naon? Kan persis siga ibu. Bu. Pasti ibu teh. Naon? Sad. Pak. Naon, Bu? Kan gitu.
Orang kayak gitu, ya Allah, naon Bu cek Allah teh. Tah, kete eusina teh bisa tilu. Aya hamdun, aya sanaun, aya sualun. Nah, masih ingat Bu? Jadi kete lamun ibu ngagero Allah teh bade naon? Ada 3 kemungkinan. Hamdun memuji, sanaun menyanjung, atau sualun meminta. Jadi sualun teh meminta. Jadi yang selama ini kita artikan doa teh meminta itu teh kurang tepat. Walaupun tidak salah. Karena di antara isi doa itu apa? Meminta. Tapi bukan berarti ngadoa teh meminta wungkul gitu maksudnya. Jadi tidak selamanya orang menyeru teh untuk meminta. Bisa wae menyeru teh untuk apa? Memuji, menyanjung, atau meminta. Naon memuji jeung menyanjung bedana? Ari memuji mah aya jasa, ari menyanjung mah tidak ada jasa antara yang disanjung dengan kita. Siga misalnya, ih ibu meni bager, eta keur muji keur nyanjung Bu. Hah? Nah memuji, nah menyanjung, so. Keheula lamun ibu nyebutkeun bager berarti aya jasa teu anu disebut bager ka urang. Nya aya mata disebut bager ge, berarti namanya apa? Memuji. Nu kitu mah hamdun namina teh. Tapi lamun ih ibu meuni geulis, tah eta naon tah? Menyanjung. Sabab ibu geulis aya pangaruh teu ka batur. Nah sapeda ih ibu meuni geulis, ibu teh jadi ngilu geulis kitu teu? Henteu kan? Nya tong GR bukan teu. Nya kan teu otomatis. Jadi kenapa atuh buat nyebutkeun geulis? Ya menyanjung tama. Gitu. Jadi engke beda menyanjung yang memuji. Makanya kepada Allah ge aya memuji, aya menyanjung. Ya Razzaq ka Allah teh, wahai pemberi rizki, naon tah? Muji, menyanjung, menyunjang. Memuji jeung menyanjung di hijau memunjang. Jadi Pak Belit letah teh. Lamun nyebutkeun wahai pemberi rizki ka Allah teh, itu teh keur muji atawa keur nyanjung? Muji. Nah muji berarti kan aya jasa kan, dengan mengatakan pemberi rizki berarti ada jasa Allah kepada kita. Ya Rahman, wahai Maha Pengasih, eta naon Bu? Muji. Ya Rahim, muji, gitu kan? Ya Qahar, wahai yang Maha Gagah, muji naon Bu? Nah, lamun wahai yang Maha Gagah, naon ieu jasa Allah gagah ka urang kan teu aya. Nah, nu kitu namina menyanjung. Ya Jamil, wahai yang Maha Indah, naon tah? Menyanjung. Kitu Bu teh. Ampuni saya, naon tah eta? Maknya menyanjung. Maknya memuji, minta ampuni saya. Minta atuh eta mah Bu, meminta. Ya Razzaq, naon tah? Memuji. Ya Qahar, menyanjung. Berikan saya uang. Nonton? Ya makanya kalau ibu perhatikan doa-doa yang diajarkan Nabi, eusina teh teu leuwih ti 3. Muji, nyanjung, menta, muji, nyanjung, menta, atawa muji hungkul, atau menyanjung hungkul, atau menta hungkul. Makanya yang paling bagus yang mana? Katanya kalau terkumpul 3-3-nya itu lebih bagus. Mata celah murek menta ka Allah teh, puji heula Allah teh, sanjung heula kakara. Tah gitu. Ah ayeuna mah teu menta, muji we jeung nyanjung, ngartos teu Allah. Ih, bujang-bujang Allah pan ibu ge kadang-kadangnya. Ibu meuni geulis, golosor. Padahal minta duit teh Bu. Henteu ngan ibu we GR gitu. Wah, tong ribut. 10.000 teh. Ih, ibu meuni bager. Kayak itu kan begitu, Bu.
Makanya ketika kita memuji dan menyanjung Allah teh keur ngadoa teh. Ya Allah, pemberi rezeki, ya Allah. Teh keur ngadoa kitu teh gitu. Keur menyeru ngadoa teh gitu. Makanya wad'u ila rabbika, dan serulah oleh kamu manusia kepada jalan Tuhanmu. Sebab aya jalma anu menyeru teh ilah syaiton, menyeru kepada jalan setan, bukan kepada jalan Allah. Begitu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idatil hasanah. Serulah oleh kamu manusia ke jalan Tuhanmu tayo bil hikmati, dengan hikmah, wal mau'idatil hasanah, dan dengan nasihat yang baik. Makanya sebetulnya ya Bu ya, siapapun orangnya itu bisa menjadi dai, bisa menjadi dai atau daiyah ketika dia mau menyeru gitu. Ngan di urang we diternan harti teh disempitkeun, dai teh jadi tukang ceramah. Daiyah teh kudu ustad sanes. Daiyah jeung dai mah untuk orang yang mau mengajak. Mata lamun ibu geus daek ngajak, ibu teh berarti daiyah ibu teh. Kitu ustad sanes. Teh kudu ustad dai. Jadi dai mah modalna naon? Tah daek ngajak eta modal dai. Maka kalau kita sudah mengajak, kita sudah melakukan apa yang Allah perintahkan. Mengajak kepada apa? Kepada jalan Tuhanmu. Nah, pertanyaanna kumaha cara ngajak ke jalan Allah teh? Tangke ieu teknis di lapangan yang kadang-kadang kita lupa atau kita tidak tahu. Sehingga kadang-kadang ngajak teh disarwakeun we jeung sasaha teh. Ngajak budak disarwakeun jeung ngajak ka kolot, ngajak ka kolot disarwakeun jeung ngajak ka budak. Ngajak kanu teu ngarti disarwakeun jeung nu ngarti, kanu ngarti sarua jeung nu teu ngarti. Padahal ketika kita mengajak ada teknis-teknis yang harus kita perhatikan. Yang tidak perlu atau belum tentu sama cara mengajaknya. Ibunya nya ka budak jeung ka kolot kan kudu beda atuh ngajak teh. Ieu mah ngajak ka kolot siga ka budak, ngaji. Ibu mau ngaji dijiwir saok sia doraka. Atuh ibu teh ceurik siga budak. Jeung ngajak anu ngarti kan bedanya punya. Aya aturan ngajak teh aya nu togmol, hayu orang ngaos. Tah kan tama langsung togmol. Aya deui hayu urang ka sorga. Kamu nak ke surga teh. Iya kan akibatnya itu efeknya. Hayu urang neangan ilmu, hayu urang kan beda kalimat-kalimatnya ya Bu ya. Jadi kadang-kadang ada orang yang dengan seruan langsung lebih kena, aya anu kudu disindir sampir. Piraku urang teh hirup rek bodoh wae, teh teh pan ngajak saudara mah ngajak naon? Ngajak diajar. Nepikeun ka nyebut teh heueuh mending bodoh we. Gitu ini. Kan tidak selamanya sama, Bu. Jadi ada orang kalau disebutkan dengan kata-kata yang langsung biasa-biasa. Tapi lamun make sindir sampir eta teh beuki naonnya? Beuki menusuk kepada hati. Tidak sama. Makanya di sini ada yang bil hikmah. Naon hikmah teh? Nah, kita suka diterjemahkan hikmatnya bijaksana. Ari bijaksana di urang mah naon? Nuturkeun ka hayang nu diajak. Siga lamun ibu ku polisi nyebunya ditilang pan sok nyareos naon? Pak, nyukeun kebijaksanaan we sia gitu. Tah eta naon maksudna? Nu sok ditilang mah apaleun da. Nya ibu teh lamun di jalan gitu kan nya ditewak ku polisi, teu mawa SIM. Pan ibu teh sok nyarios, Pak, nyungkeun kebijaksanaan we. Naon tak kebijaksanaan dinya? Macam-macam, bisa dibebaskan tanpa tilang, bebaskan dengan cara tilang, atau diringankan tilangna nu tidak 100 jadi 50.000 misalnya.
nyebut teh nyungkeun kebijaksanaan teh. Atau ibu nuju ka sakola nyabunya nyakolakeun budak teu boga biaya biasana kumaha Pak nyungkeun kebijaksanaan we tah eta mah eta naon eta nyungkeun keringanan tah. Tah apakah yang dimaksud dengan bijaksana di sini? Nah sanes kitu Bu, hikmah di dieu teh hatina ilmu yang bisa menggerakkan amal orang yang punya ilmu. Jadi hikmah mah Bu di atas ilmu. So aya jelema boga ilmu tapi terjadi hikmah. Nah terjadi hikmah karena ilmunya tidak menjadi penggerak amal. Apal teteh teu meunang, dikeureuyeun we, tah jadi hikmah berarti ilmu. Apal teteh alus teu dikerjakeun, berarti can jadi hikmah. Orang yang punya ilmu lalu dia amalkan ilmunya sesuai dengan apa yang dia ketahui, itulah yang disebut dengan hikmah. Jadi ketika ibu sudah mampu memanfaatkan ilmu yang dimiliki, tah eta teh hikmah. Makanya apa istilahnya mengajarkan mengajarkan kejalan dengan cara yang hikmah eta teh kanu gaduh ilmu kanu teu gaduh ilmu Bu kan dengan cara bijaksana teh kanu boga ilmu kanu teu boga ilmu kanu teu gaduh ilmu. Sabun teu boga ilmu mah kadang-kadang teu butuh penjelasan, nu dibutuhkeun teh pembuktian. Hayo dijelaskeun geus puguh urang teh naon bingung sok contohan. Maka dengan contoh itu akan jauh lebih pas dipahami oleh orang ketimbang hanya sebatas penjelasan gitu. Nah, cuman yang jelas dari ayat ini maka lahirlah nanti metodologi dakwah, bagaimana tata cara mengajar. Ayat dengan cara hikmah, dengan mauidhah hasanah, kayak deui wajadilhum billati hiya ahsan, dan dengan cara mujadalah, berdebat, berdiskusi, tapi dengan cara yang lebih baik. Nah insya Allah nanti ya Bu ya lebih dalam lagi kita bahas di pertemuan yang akan datang. Kayak di hari kemarin dinten Salasa deui nya Bu nya. Ieu mah pedah ieu we kamari abdi aya jadwal di Pasir Koja jadi gentosan. Nah nanti kita bahas lagi, kita ketemu lagi hari Selasa Bu nya. Da ini mah tos aya makalahna nya sugan leuwih nyubuh gitu. Tadi mah kedah ngetik heula, ngeprint heula jadi we setengah genep. Nah insyaallah nanti kalian ini sudah ada makalahnya. Ieu bade dicanak wae Bu. Ngacanak walahnya. Kan kudu sarumping awas. Hanas dicanak paroho begitu. Ya itu saja dulu untuk sementara. Insya Allah nanti kita lanjutkan lagi di episode yang kedua, masih bab yang ke-20 tentang bab memberikan petunjuk kepada kebaikan dan mengajak ke arah hidayah atau ke arah kesesatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.